Kodim 06 Hijidabon BS Nyusur Pamukiman Anu Gegeku Pangesi di Lelewak Cibangkong, Batu Nunggal, Kota Bandung, pikenyinglar sumebarna virus corona atau COVID-19. Bari nyorang sosialisasi social distancing, personel Kodim 06 Hijidabon nyemprotkan cairan antiseptik, kasakumna wangunan serta fasilitas umum di eta Lelewak Anu Gegek Pangesi. Mangpirang tarekah mayeng dilakonan ku pemerintah pikeun ngeureunkeun sumebarna virus corona atau COVID-19. Salah sahijina ngaliwatan kakuatan TNI Angkatan Darat. Personil Kodim 06 Hijidalapan BS ngalakonan kegiatan nyusur pamukiman anu gegeg ku pangeusi di Lelewak Cibangkong Batu Nunggal, Kota Bandung. Bari nyorang sosialisasi personil Kodam 06 Hijidalapan BS nyemprotkeun cairan antiseptik kasakumna wangunan sarta fasilitas umum di antara lewak anu gegeg. Lianti nyemprotkeun cairan antiseptik, Kodim 06 Hijidalapan BS masrahkeun fasilitas bilik antiseptik sarta tempat kukumbah leungeun pikeun warga pendatang anu rek asup ka eta lalawak. Pak, kami dari Kodim 0618 Kota Madya Bandung, kerjasama dengan Dinkes Kota Madya Bandung, juga kami berkoordinasi juga dengan Pak Lurah Cibangkong, Pak ya, melaksanakan kegiatan penyemprotan dalam rangka upaya pencegahan penularan virus corona. Hari ini kita menggunakan beberapa alat, antara lain bilik disinfektan, kemudian kami juga menggunakan tenda disinfektan, yang mana di dalam tenda ini kita menggunakan cairan antiseptik sehingga cairan tersebut aman apabila terkena tubuh manusia. Lianti di Lelewak anu gegeg, Kodim 06 Hijidalapan BS mayang nyemprotkan cairan antiseptik ka sakumna wangunan jeung fasilitas umum di Sakuliah Lelewak Kota Bandung pikeun ngeureunan sumebarna virus corona atau COVID-19. Juana Kurniawan, Bandung TV.